أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Ya sudah maghrib lah mikirnya sob. Al-ahillau yawma'idhin ba'duhum liba'din aduhum illal muttaqin. Ya ibadi la khaufun 'alaikumul yawma wa la antum tahzanun. Alladzina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Alladzina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Udhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Udhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-akhillau namanya nusilih mikanya ah yauma idin dina poean eta ba'duhum liba'din sabagian ka nu sejenna aduun silih pusuhan ilal muttaqina kajaba jama-jama nu tarakwa. Ya ibadi wahai hambaku la khaufun alaikum taya kasieun keur aranjeun ayauma poe ieu wala antum tahzanun jeung anjeun oge moal ngarasakeun kasedihan. Alladzina amanu nyaeta jama-jama anu ariman bi ayatina kana ayat kami wa kanu jeung maranehanna teh muslimina kaabus jama-jama anu muslim. Udhulul jannata rak aranjeun geura abus ka ieu surga teh antum wa azwajukum anjeun jeung pasangan-pasangan anjeun teh tuhbarun anu tos di habarkeun dina kaayaan kamulyaan. Ikhwati iman rahimakumullah, ieu ayat ka 68 deui ka 70. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi yatarahamu ibadiku mu'minun wa bi inayatihi wa tawfiqihi yahtadi dhalun wa yartaji'u dhalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'an. Wa ta'iman rahimakumullah, diantawis nikmat nahirup di dunia teh nyaeta boga dulur, boga batur. Nah, boga dulur, boga batur teh nya janten wasilah urang sadayana nikmat cicing di dunia. Rek eta mah batur sakasuh.
Batur Salembur, Batur Sasumur. Ini mah jadul. Mau udah bahas lama Sasumur teh kolobaan. Ada Batur Sasumur, sanajan beda lembur nih. Aya kapungkur mah. Nah, nikmat nahirup teh ku sabab boga batur. Aya batur tongwa kamah keripuh keur susah nya. Keripuh keur susah ge sabab aya batur mah nikmat hirup teh. Kunaon? Sabab aya nu sarua ripuh. Mohon. Ya batur ripuhna gitu. Nah, matak setan teh manehanna geus teu bisa abus ka surga pasti di neraka keur ngupahan nya manehanna di neraka na supaya teu ieu teuing teu menyesal teuing tah ngajakan batur nya sanajan nyeri ge nya lumayan we aya batur. Nah atawa kamah lamun keur nalika bunga nalika susah ge aya batur mah raos. Tah kitu deui dina nalika senang. Mun dina nalika senang ge sabenerna mah da nikmat lamun aya batur. Sok ibu tuang teh nikmat sorangan. Tepuguhnya, tepuguh. Tah lamun aya batur mah nambah tepuguh. Seun kasoro. Nah, jadi nikmatnya sabab aya batur teh dibari bala kecrakan, bari ngobrol ngaler ngidul, pikeun ka ngomongkeun asin tarasi. Nikmat, jadi nikmatna hirup teh ku sabab aya batur. Nah, ikhwati marhamakumullah, ngan katalian ku batur teh gumantung jama nalianana kunaon. Aya dulur sa Salembur tadi, aya dulur sapi karese, aya dulur sa agama, aya dulur sangaran, mohon eta komunitas Agus sa Indonesia, mohon komunitas Asep sa Indonesia, eta teh ketalian kunaon sabab ngaranna Asep, abigeh hoyong ke komunitas Miftah sa Indonesia, nah dugikeun ka bisa katalian ngan ukur ku sabab sa eta atawa anu Salembur Asgar asli Garut. Garut tungkol sih kan ieu. Ni nya nikmat hirup teh sabab aya ka katalian teu wawuh teu kumage sarua Garut celitulungan aya ka leteng jeung sajabana. Nah iwatu imar hamakumullah aya geus sapisi samisi mah eta nya dina nalika teu wawu oge sakapeuma raos nikmat. Nah, matak ku Allah Subhanahu wa taala ieu kanikmatan teh tong jadikeun balaka, tong jadikeun mamala nalika engke di akhirat. Sabab aya jalma anu duduluran, babaturan, sosobatan teh ku lain alatan katakwaan. Tapi ku alatan oh ieu mah loba duit. Ada uang, abang disayang. Tak ada uang, abang ditendang. Nah, ini berarti gara-gara duitnya. Jeung memang dipintonkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Siganunya pasea isukanana layun. Siganun bener layun gitunya. Isukanana pasea. Ya teh naon anu ngajadikeunan doloran. Tak ibu. Lamun misalna dirunut kitu nya duduluran babaturan tasadayana teh runut eta teh nepikeun ka dulur nu sakasur tadi paling deukeut. Ku Allah Subhanahu wa taala tadina surah Abasa nya Abasa. Yauma yafillur mar'u min akhi. Jadi dina poean eta lalumpatan jama-jama teh ti dulurna. Jadi mimiti lompatnya saha? Dulur. Nya. Wa ummihi. Nah, maka dua indungna terus bapakna. Wa sahibatihi. Wa bani. Saha sahibatina teh?
pasanganana, salaki atau pamajikan, wabani jeung anak anak. Teh kuat teh nggak sih garunut weh. Jadi jelema teh mikanya anak teh runtutan teh gitu. Dulur, mun aya dulur jeung aya kolot, mana diheulakeun? Kolot. Mun aya indung jeung aya bapa, mana diheulakeun? Indung. Kan cek rasul oge, indung heula, indung heula, indung heula, indung bapa. Mohon. Ah, lamun indung jeung bapa pamajikan tos salaki? Tos salaki. Mohon. Nya kan kadang indung bapa man teh saima atau misalnya teh misah tebihnya mah hiji waktu mah dugikeun ka mun ayana naon teh melaan salaki heula atau melaan pamajikan heula baelah da si mama-mama teu pendak nya mun aya ieu ge tinggal minta ampura aya jeung salaki jeung pamajikan mah mun pas riweuh teh ieu napa hudang ningali wajah eta terusna berang wajah eta, beting wajah eta, rek sare eta keneh, keur sare ngimpi si eta deui. Lah kitu. Terus lamun aya salaki atau pamajikan jeung budak, heulakeun mana? Jadi eta kuarteng geus dirunut nya nepikeun ka kitu jalma teh ngabelaanana teh samodaya kitu. Nah, itu semuanya yang nu di baturan, nu di sarangan, berdasarkan apapun itu disebutnya itu dalam bahasa Arab khalil atau bahasa urang mah kekasih. Jiga Ibrahim disebutna teh khalilullah atau khalilur rahman, kekasih Allah. Cek saha? Cek Allah. Lain cek Ibrahim. Ngetak ibu misalnya teh, abi pens berat rasul, cek saha? Kudu cek rasul, lain cek urang. Nya, ieu mah siga anu bogoh ka hiji jami, abi teh kabogohna, abi teh kabogohna. Cek itu teh teuing. Tah, beda lamun sebutkeun teh itu kabogoh abi. Tah. Orang tekan beda, jadi penyebutan itu khalil itu adalah dari orang yang diidopatkannya. Abi mah nya ah ka ibu teh, abi mah henteu. Nah jadi kudu cek eta khalilullah khalil rahman bisa jawab deh. Tah kalau misalnya orang ka ibu rama, ka ustad, ka guru orang katanya nya ah teh kudu cek guruna. Bener teh guru urang teh mikanya urang. Ulah urang teh nya ah weh, ai guruna mah. Ya. Nah, maka upati marek kumaha carana teh? Ya kudu milampah nu dipikaresep ku guru urang. Maka sebenarnya teh khalil dalam bahasa Arab. Nah, di sini yang saling menyukai, saling menyayangi, silih lindungan, silih baturan teh engke di akhirat aya anu pasea. Bayangkeunnya ayo layut gitunya di dunia layut engke di akhirat silih pasea gara-gara maneh. Nah maneh make nuturkeun kan maneh nu ngajak tah pasea gitunya padahal baheula mah layut cenah nya rang diskotik yuk teu boga duit dibiayaan nur traktir e motorna bae nu urang cenah nya bensinnya kosong, ku orang dibayar mereka layut layut terus weh, nanti menang eta menang non obat narkotik diinum atau minuman keras ayah rajia kapangi iya cenah bonang meneh duaan cenahnya lu kapa abis mah udah diajak ku si iya cek siate mana make ngilu tuh nya kenaan make nepikeun kapasea padahal tadi mah layut nepikeun ka silih tulungan silih belaan kunaon ternyata silih tulungan silih belaan teh tina kagorengan pas kapanggih kagorenganana pak embung-embung disalahkeun tah kitu baheula baheula oke oke di akhirat oke termasuk nalika papanggih urang jeung gegedean anu kurang dituturkeun jeung setan anu kurang dituturkeun tenanya tak itu
Rabbana ma atwaituhu walakin kana fi dolarin ba'id. Cetan teh Gusti da abi mah teu nyasarkeun, ah manehna bae nu hayang sasar. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'utukum fastajabtum li. Cenanya ya Allah, cenanya da abi mah teu bisa nanaon ngan ukur ngajak, manehna bae nu harayang. Ai ceuk anu nuturkeun cenanya ieu tah haula ikubarauna fa'atihim di paminal adabi. Allah ieu tah nu ngajak mah teh cung atuh bere siksaanna leuwih gede. Cek Allah teh duanana ge rek gede. Ikulin di pun kabehanna ge sarua. Berarti rek nu nuturkeun, erek nu dituturkeun sarua. Dosa nama da gaduh tanggungan masing-masing. Nah, yang ke bakal dipintonkan ku Allah pasaya atau tengwaka di akhirat kan tadi oge gini nuka panggil ku polisi pasaya pambung-bung salah. Nah, pambung-bung salah. Nah, illa nutakin kajaba jama-jama nutakwa. Ay nutakwa mah manehana teh aya dina kasayan. Nalika kapanggi kasayan pambung-bung pak hoyong-hoyong sana tanya balageur ahli pangawasan. Terus ngapangih? Eta nu sok ngaos di asok. Muhun sana abi. Aya sami muhun abi oge. Teu aya silih jatuhkeun, silih tuduhkeun. Ya aduh, urang katalian ye ku ngaos nya. Insyaallah mudah-mudahan ke janten saksi di hari akhir. Robat Allah yarham kamari nya. Ibu Komara nya mudah-mudahannya anjeunna jadi saksi kang urang, urangnya jadi saksi karena kasayan. Ih kabayang weh nuju yeuna nuju seurina. Sok ibu si sareri mengke kabayang. Nya alhamdulillah mudah-mudahan nya ke urang ngempal deui ngariung di ditu teh nya ku kasayan. Dina taklim asofiyun. Nah, jaman takwa mah engke diriungkeun teh barungah sabab tidak ada tuntutan kesalahan yang mereka lakukan. Justru sekarang mah sarua rek dibagi. Mun rek dibagi, rek ulin, kan sarana teteh aresep. Tak sebatkeun ilmu mutakin. Da kuntenya urang lamun duduluran dadalita nepikeun ka salaki pamajikan ieu teh dibeungkeut ku naon. Namun misalnya dibeungkeutna ku harta rugi dipaseaeun. Dibeungkeutna ku bogoh rugi hiji waktu mah. Bogoh kana sejen. Nah, matak mun dibeungkeutna ku katakwaan mah, tah insyaallah da duanana ge kudu sapisi samisi. Nah, maka sina kata Allah katanya dina dintenan eta amutakin itu ya ibadi la khaufun alaikum, wahai hambaku tidak ada ketakutan bagi kalian. Aisyun kan unggeus kan acan masa lalu masa depan masa depan masa depan masa depan sudah biasa sieun sieun kaulang deui. Sieun mah biasana ka anu kasorang. Kanu waktu yang akan datang, tak nepikeun kana kapungkurnya sieun miskin boga budak teh. Sieun naon teh sieun teu bisa anu sieun teu bisa. Padahal eta teh can kaalaman teh kasorang tapi manehna loba kasih. Kunaon make kasieun kana masa depan. Kunaon? Karena melihat masa lalu. Mohon. Karena masa lalu masalah lu. Sararas nama lain masa lalu teuing da masa lalu mah nya tos kalangkung biarlah berlalu tapi ku sabab ayeuna kunaon masa depan teh aya kasieun ku sabab ayeuna
Mohon kieu misalna teh nya. Lamun urang sadayana ayeuna can boga keur buka minyak mahal. Minyak mahal. Beas unggul. Ya? Minyak mahal, beas unggul, THR can aya, bari ngagayem teteh. Minyak mahal, terus. Nah, ya, kita orang mah pohokan ayah tehnya, ku sabab kasihna. Cok, lamun tadi sieuna na teh can boga minyak, can boga beas. Tah lamun ayeuna geus boga minyak, geus boga beas, sieun teu. Eh, mah kan ngabaseuh minyak jeung beas, kan acuk. Mun kan tadi teh kunaon make sieun? Sabab can boga minyak jeung beas. Engke kumaha sieun? Teu tuang sieun kumaha? Tah, ayeuna mah minyak jeung beasna tos aya, sieun teu? Nah, berarti kunaon urang make teu sieun kana masa depan? Ada persiapan. Persiapan itu memberikan apa? Ketenangan. Ketenangan itu didapatkan karena ada apa? Jaminan. Nah, karena ada jaminan. Ya. Nah, kenapa? Enggak ada jaminan. Nah, itu yang saya jaminan. Insyaallah engke bisa buka, bisa masak dan saya memberikan jaminan. Makanya aku tanya sapertos pahoyong-hoyong janten PNS teh margi ada jaminan. Naon jaminanna teh? Gaji pasti, tunjangan, pensiunan. Dan dia memberikan ketenangan sehingga masa depannya itu teu dipikasieun teuing gitu nya. Nah, Fatimah rahimakumullah. Nah, ini yang menjaminnya siapa? Manusia. Cantang tuh atuh da sanajan PNS oge kumalam misana teh macet, kumalam misana dipecat, kumalam misana teh disekor, ya, atau misana anu-anu, nah itu teh manusia. Tapi orang sakit tuh regregna ku sabab dijamin ku papada manu. Ieu mah ku Allah dijamin teh, kuduna teh leuwih regreg, ya. Ya ibadi la khaufun alaikum. Nah ta mun geus aya anu ngajamin, ah regreg urang teh. Tenang, geus. Nek jajan, tenang, gampil sananya. Aya si eta mah geus urang teh regreg angkat teh sabab aya nu ngajamin. Nah, tuh pertama tidak akan merasakan ketakutan dan juga wala antum tahzanun dan kalian juga tidak akan merasakan kesedihan. Ay kesedihan masa depan, masa lalu, masa kini. Aduh, jemaah karunya aduh. Masa kini sedih wae. Tuh, masa lalu membuat kesedihan mahnya. Wes. Mohon. Tapi nu matak sedih mah adalah masa lalu. Apa yang tidak tercapai, nu teu kahonta, nu teu kaalaman, atawa hiji perkara anu berupa pelanggaran. Kunaon? Sabab aya tuntutan. Tuntutan naon? Kudu dipertanggungjawabkeun. Ya. Matak anu sedih nu boga hutang, anu teu boga hutang. Anu boga hutang, kenapa? Karena hutang itu adalah masa lalu. Nah, tuh. Nah, ku Allah teh dari masa lalu kita banyak dosa. Kemudian amalan perintah yang tidak dilaksanakan. Eta teh bukti kasedihan sabab tanggungan urang. Nu kudu dipertanggungjawabkeun, tapi cek Allah teh wala antum tazanun geus anjeun teu kudu sedih naha bae nu baheula mah geus dihampura duh nya anu urang kan cenanya boga hutang ce tos tong diemutan nu penting mah eceu damang tos hutang dibebaskeun wah mohon tah aya teu ngarti mah nambut deui atuh ce.
Dapat ya tuh cuy. Aduh, dunia. Nah, jadi Fatimah makmullah tuh masa depan sudah dijamin. Geus teh kudu nginjem deui dibere ku kami. Alah. Geus hutang nu baheula geus we kami dibebaskeun. Eta anu keur gering ge langsung cageur. Nah, Fatimah rahimakumullah, itulah jaminan yang akan didapatkan oleh orang-orang yang bertakwa. Nah, kemudian siapa orang yang bertakwa itu? Nah, ini nanti ini di dalam tafsir disebutkan. Wa Allah teh senanya, ya ibadi la khaufun alaikum wala antum tahzanun. Oh, eta keur di padang mahsyar, Bu. Kabehanana keur hariwang, dosa baheula loba, ieu kahareup pertanggungjawaban hukuman siksaan. Terus Allah teh nyarios, ya ibadi la khaufun alaikum wala antum tahzanun. Carangkat kabeh. Alhamdulillah. Ini bunganya. Atau iya misalnya teker ngarariung, kerbarariung, teboga duit, lebaran geus deket. Nah, langsung senanya, langsung ya nyari tanah teh lain Ustaz Miftah. Mun Ustaz Miftah nyari tanah udah cari cing anggar. Nyari santai Bapak Jokowi, ibu-ibu, bapak-bapak, oh langsung carangkat. Kena rek diberi yuk senanya. Ah, carangkat. Carangkat KB artinya dasarua KB, terutama apalagi yang berubah dosa. IPT cek Allah subhanahu wa ta'ala tehnya atas gitu teh senanya. Eta makhluk-makhluk tersebutkan, ya ibadi, lahaupun alaikum walantum tazanun. Dan nu kapir nu loba dosa ge abi ge sarua hamba Allah senanya carangkat kabeh. Nah nu ibadullah abi sena abi abi hamba Allah, abi hamba Allah. Oh, urang cenehnya. Mangga ibu-ibu RW 15. Nah, kabeh cengkat cenanya. Tos cekat kitu teh, ya nu ngaguran teh keur mawa sembako, tamu mah amplop. Ibu-ibu RW 15 cengkat kabeh dah gitu. Atas gitu teh sedanya nu di RT opat hungku. Nah, nu RT tilu teh hiji kabeh. Sudah ieu. Hanjaka teh di RT opat cenah nalika kitu mah. Tah ieu sarua Bu. Nu loba dosa nu kafir nalika di geroan teh nya ya ibadillahufun alaikum wala antum tazanun. Nah nu ibadullah abi hamba Allah abi hamba Allah cek Allah teh sana alladina amanu bi ayatina wa kanu muslimin jama-jama anu beriman karena ayat kami dan mereka itu berserah diri. Ta anu teu iman jeung anu berserah diri mah ciga nu di RT selain RT opat. Anas jigrowan cenah lulus anu beriman dan juga orang-orang yang beriman kepada ayat kami dan juga berserah diri ge ternyata ku Allah Subhanahu wa taala cantang tu da iman karena ayat kami berserah diri tapi ayat kene dosa teu dilaksanakeun tah ku Allah teh digero nu katilu alladzina amanu wa qalu yattaqun cenah di arti opat tah anu istri hungkul di arti opat teh nu lalaki tumbang ah ilmu acuh nah ieu kitu bu alladzina amanu wa kanu yattaqun ternyata nu digeroan ku Allah nu rek dibere jaminan teh orang-orang yang beriman dan mereka itu bertakwa. Duh. Nah, ini alladzina amanu wa kanu bi ayatina wa kanu muslimin. Makanya kata dalam tafsirnya ini ada khobar untuk mubtada yang mahdhuf. Mubtada yang mahdhufnya yang dihilangkan adalah hum. Asal artinya hum. Jadi di la antum tahzanun lahum alladzina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Nah, siapa orang yang tidak akan merasakan ketakutan dan kesedihan pada hari kiamat itu? Yaitu orang-orang, mereka itu adalah orang-orang yang beriman pada ayat kami dan mereka itu berserah diri. Nah, di akhir ayatnya alladzina amanu wa kanu yattaqun. Yang paling berhak itu adalah yang beriman dan juga bertakwa. Nah, ini yang terakhir ku Allah Subhanahu wa taala te udkhulul jannata. Ayo. Sok gera arabus ka surga. Ye jaminanana teh mangga gera arabus ka surga. Antum aranjeun teh wa azwajukum tukhbarun
jeung pasangan-pasangan anjeun secara mulia, dimuliakan. Ibu sapaket. Nah, sapaket pasanganna teh jeung istri atanapi caroge. Tafsir nu kahiji eta sananya istri atanapi carogena. Sad mun teu gaduh istri jeung caroge kumaha? Siga urang mun kaondangan, Bu. Kuna urang teh can nikah kaondangan. Tah, terus anu nikah teh mantan. Oh, eta teh. Luak liuk. Tah, kumaha carana teh? Neangan pendap nampin kekasih bayaran. Tah, kitunya tangke. Buat tanya, kamu harus dijelaskan. Oke, di akhirat berdasarkan pasangan itu yang meninggal dunia dalam status istri seseorang, dia akan menjadi pasangan bagi suaminya atau istrinya. Kemudian juga yang meninggal dunia tetapi belum mempunyai pasangan atau pasangannya tersebut yang perempuannya menikah lagi dengan yang lain, maka dia pasangannya siapa? Mohon, ieu teh carogena geus ngantunkeun. Istrina teh nikah deui, ta istrina teh kan engke jeung caroge nu terakhir pasanganna teh. Berarti caroge nu kahijina jeung saha? Ah, kitu. Ku Allah teh tos disayogikeun saha sarua anu lelengohan di orang-orang yang beriman dipasangkan ku Allah teh nya. Oh, Naton Hariwang ya. Desi Ratnasari kosong. Bunga Citra Lestari kosong. Ladia Sinta Bella kosong. Tong Hariwang. Kan emang ngomong ke nolengohan umi. Emang ngomong ke nolengoh. Nah, kita yang baru nanya. Oh, nyebuat tiga kosong hilap. Tapi dah buat tiga yang mau jadi maksimal gulis nanti. Nah, berarti kita yang baru nanya. Duh, kabayang, pun kabayangnya, kabayang teh. Hayu, duh, jeng istri, jeng caroge, layun. Anu nyerak nyusarangan. Sarangan mapa jeung-jeung geus aya ngiceupan. Hayeun abus. Dikersakeun beakeun. Sana teh nya beakeun. Nya anu jomblona teh nu lalengona teh beakeun teu hariwang ku Allah teh. Tah ieu cenah bidadari bidadari surga atas siap. Tuh nikmat babat ka surga teh pas. Kumaha? Istrina meninggal, suamina nikah deui, statusna sami. Dia itu istri dari suaminya. Berarti kieu maksudnya? Mohon, cemburu kemanya? Mohon. Mohon. Nya bias, anu dua mah kieu, ieu nu opat, nu hiji geus. Nah, eta diantawis kanikmatan Allah Subhanahu wa taala maparin lebet surga teh maksimalnya bersama nya pasangan. Nah, cuman masana kieu bukan hanya sekedar status kan? Aingan ukur sekedar status istri naon, tapi amalna beda. Kan Fir'aun jeung Siti Aisyah beda. Kan Nabi Nuh jeung istrina oh nya punten geus saung teh cai si acan deui Siti Asia beda, Nabi Nuh beda jeung istrina, Nabi Lut beda jeung istrina. Ah, tanu kitu mah moal. Jadi ternyata kudu anu tadi balik deui al akhilau anu sarua dina ka takwaan. Dina kataku anu sami, dina derajat amal anu sami. Ngan aya ngana ye keur istri mah aya kahususan.
mun istri nate misalna pahala nate langkung sakedik, pamegetna langkung seueur, pamegetna tiasa nyandak istrina. Tapi lamun tibalik istrina seueur pameget sakedik, eta mah teu tiasa. Lamun misalna dosana kada dibersihan heula, tapi lamun sakedik mah teu aya dosa tanggung jawabna, lebet surgana masing-masing. Masing-masing. Lebet surgana bersamaan. Da lebet mah pantona sarua. Gitu, lebetna sasareng. Anu tertahan mah ketika ada dosa yang harus diselesaikan dulu di neraka. Mata kudu layeun, kudu sarua ama salaki pamajikan teh supaya tiasa sasarengan. Lamun misalna anu tipayun tos teu aya, eta can tangtu langkung awon tibatan anu hirup kene. Justru anu hirup kene bisa jadi leuwih awon. Lamun misalna amana goreng, aya anu tos ngantunkeun makan beres amana sakitu, berarti lamun dosana geus eureun pahalana geus disayogikeun. Tapi lamun hirup kene berarti kemungkinanna dua, nambahan dari pahala atawa gitu. Kita anu bakal ngabedakeun, kita bakal dina perhetangan teh, perhetangan secara naonnya di average nya diratakeun, diratakeun teh misalnya diratakeun ieu jeung ieu, tah nilaina teh perbandinganna teh KKM-na berarti 70 70 tapi 70% teh di mana ieu mah tina misalna 1000 70% teh. Nu ieu teh sarua ieu 70% tapi ti 2000 nu ieu mah tah ku sabab sarua perbandingan average-na 70% tah disarengkeun ngan engke di surga anu bedana teh tingkatanana anu berbeda. Berbeda anu di luhur tiasa kahandap, tapi anu di handap teu tiasa kaluhur. Kecuali anak-anak yang soleh akan mengangkat derajat orang tuanya, dan istri-istri juga yang soleha akan diangkat oleh suami-suami yang soleha. Namun teu mah beda punten we. Tama kemungkinanna abi di luhur, ibu di handap, atawa ibu di handap, abi di luhur. Kitunya insyaallah ke urang lajengkeun aya naon atuh di surga teh nepikeun ka dipi warang lebet. Mudah-mudahannya pada sasri babaran urang sadayana ditepangkeun deui. Sakitu pina nu tiasa kapiatur kulo kali hada wastafirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lain taruskeun? Mm-hmm.